Merenangnya orang aya di Taman Arimbi. Di Taman Arimbi. Oh, alhamdulillah. Di urang doakeun heula di Taman Arimbi sing rame keras. Oh, amin. Ayeuna kan cek paribasana ngajak keluarga liburan daripada jauh-jauh. Mending aya mobil ti Dago. Terus Ini ka dieu nu deukeut. Neng ka dieu nu deukeut nya jaba murah. Jaba murah. Asupna jaba gareuneuhan tempatna ngareuneuhan. Hah? Ngareuneuhan tempatna. Ngareuneuhan atuh baralik teh baroga budak meureunan anu kadarieu. Atuh di itu tinggalin loba saraung-saung pan. Naon eta? Di dinya. Wah, cepi ya. Wah, hebat. Hebat ya. Atuh kaduruk. Urut petasran. Urut petrasan. Urut petasran ninggal hulu. Lu aing kaduruk. Kakarakeun aing manggung kaduruk petasan hulu. Ya alhamdulillah Ibu Lurah oge nu nguruskeun Taman Arimbi sing sehat. Sing sehat. Ya sehat. Teh kita mana heula coba. Pihakan nanti kita tanya lah. Aing mah. Bu Lurah sing sehat. Ya sehat we terus. Sing panjang umur. Panjang umur. Ya batur maraot ge Bu Lurah mah ulah. Nyaman teuing Bu Lurah cuak ciluk sorangan. Tuh tinggal itu. Ya lamun dihitung aya 5.000 mah ieu. Mau teuing 5.000. Hitung tah jeung tangka rambutan. Jeung sendal budak. Aduh alah teuing meni bagja tiasa nepangan ieu Taman Arimbi. Enggak. Anu lokasina di Di dieu. Di dieu. Di mana sih cerita Cek? Hah? Lokasinya udah bejaan atuh. Di dieu lokasina. Alamatna anu kelengkapannya. Oh atuh nyaho alamatna aing lain RT na. Lamun aing RT na masukan. Oh desa Kaunganten cenah. Ah, desa Kaunganten sabab ka nyaho tuh da. Kaunganten. Nah, eta sok atuh Kaunganten. K H U U Ngan N Ten Ten. Kaunganten. Eta bener. Aduh. Ibu sarehat sadayana. Sehat. Ya, lamun anu gering tabaliknya. Karunya. Banyak ini lah cucupi sama manjut ieu botol impusan. Ya kurang hidung sugan namanya nu gering ka dieu atuh Cek. Ya aya babaturan. Baturan. Dirawat. Terus? Di rumah sakit. Di kamar 103. 103. Kurang teh meureun hayang ngalongok. Heeh. Datang ke rumah sakit. Heeh. Barang datang teh ke kamar 103 eueuh. Ah, geuning. Kosong. Geuning. Kurang teh nanyakeun ka suster. Suster ari babaturan uing ceu teu dirawat di dieu di kamar 103 ka mana geuning eueuh. Heeh. Teh cek suster teh cenah geus titah balik cenah. Geus titah balik. Heeh. Geuning. Eta cenah karunya keur gering. Yeh. Keur gering cenah karunya titah balik weh cenah. Keur gering titah balik. Heeh. Ye, suster mah kurang hidung meureun. Cek teh apa ieu teh rumah sakit cek teh karunya. Babaturan keur gering kan titah balik heuh karunya cenah keur gering titah balik ke kuing teh cenah. Eta rumah sakit eta teh. Ah urang balakan ku Gusti aing teh. Ku aing ge teh dirawat teh eta susterna. Mari dirawat. Gantian. Gantian. Eh, banyak batur keur gering cenah abong gering titah balik. Kumaha teh teh? Eta kitu pan zaman ayeuna mah kadang-kadang aing atuh. Terus sok ngerakeun malik heula atuh. Ari atuh lah. Eh, kunaon eta bisi kapencet pan borot. Eh, meni aing mah ngadaweung hareupeun imah. Heeh, beureum teu make cungcat. Teu make cungcat. Heeh, aya cucunguk asup. Aya cucunguk asup. Terus sup ya asup. Luas. Arek dicokot, dikodok beureum era ieu bisi aya nu nempul. Heeh. Eta mah diantep we heula. Diantep. Cucunguk nepi ka jero. Terus di jero teh digepit. Oh, sia modar sia. Dikesek-kesek. Dikesek-kesek. Kuat ngelel. Cucunguk ngelel. Keluar deh tapi. Oh, kuat utah uger ya. Eta cucunguk langsung ke puskesmas. Ya kaduhung mun cucunguk teh asup ka dinya. Teu nyaho bala-bala sugan teh naon. Ya Allah, Gusti nu agung. Oh. Dia ngabelaan panas, belaan naon di dieu, tapi alhamdulillahnya. Alhamdulillah. Sadayana darah rongkap di Taman Arimbi ieu teh Taman Arimbi di Desa Kaunganten. Desa Kaunganten. Mohon ieu hiburan rakyat ku sadayana liburan. Oh, betul. Liburan mah tong kudu jauh-jauh. Teu kudu jauh-jauh, Ceu. Mending keneh ka dieu. Mending ka dieu. Taman Arimbi. Nyaho. Kos babaturan aing duaan wah hayang tas lebaran liburan. Ka mana cenah? Ka Pulau Seribu. Pulau Seribu. Heeh, angklung, angklung make parahu. Duaan. Duaan. Duaan doang. Duaan we. Heeh. Orang liburan cenah. Oh, ka Pulau Seribu kudu naik parahu. Naik parahu. Ah, terus naik parahu. Di tengah teh bocor parahuna. Alas ya. Mana kon sasah bingung. Heeh. Parahuna ti kerelep. Parahu ti kerelep. Manehna ngoceh duaan ke pulau. Salamet eta teh. Duaan salamet tapi ka pulau kan pulau kosong. Pulau kosong. Pulau sasaha manehna teh bunga bingung luak dia pulau sasaha duaan we. Heeh. Barang keur bingung kitu di pasir manggih botol. Manggih botol. Ah, ya botol. Ye, botol naon? Ini apa aduh cabut tuh keluar jin. Waduh. Cek jin teh hahaha kos aingnya. Heeh. Cek jin teh hahaha. Kumaha cek jin? Saya kasih satu permintaan. Saya kasih satu permintaan. Ya, sok saurang-saurang hiji bisa eta teh hiji wae. Teu bisa tilu lah tilu. Teu bisa. Hiji wae. Kudu hiji. Oh. Buset, ieu beres ditembakan. Asa di Ukraina. Asa di Rusia aing bangun beda kieu. Eta nu hiji, saya mah hayang balik cenah. Cek nu hiji. Oh, hayang balik aing mah. Oh, hayang balik. Di pulau ieu eueuh sasaha situ. Oh, meureun cek. Oh. Heeh. Di langsung dikabulkeun. Hayang balik teh. Ting balik ka imahna eueuh. Leungit. Leungit. Oh, leungit. Tinggal saurang deui. Ya hiji deui. Ah, sia cenah ayeuna kamu mau minta apa? Oh. Satu permintaan. Satu aja. Kalau main teh ulang, ulang ya. Aing mah cenah jin. Yang si eta we tah balik deui ka dieu. Aing mah batur cenah. Kabul ieu datang deui. Aya reuaseun. Reuaseun. Jeung aya di dieu deui cenah. Heeh. Pan tadi cenah aya di imah. Apa ku aing permintaanna sia balik deui ka dieu aing baturan eueuh batur. Nah, cek aing oge nya eta mah kos kitu atuh cek karunya meureun. Ya alhamdulillah duaan nepi ka pae di dinya di pulau kosong. Tempat liburan nepi ka modar teu balik deui. Ampun. Aduh alah. Ya urang teh aya aya keneh ieu teh. Ya naon? Rizky Bilar. Rizky Bilar. Kan bejakeun ka batur aya Rizky Bilar gitu. Nu bener. Yes, ya betul. Lain kan uing dibejakeun kan itu harus dibejakeun heuh eueuh Rizky Bilar. Aya. Bener. Aya sok pokona mah umumkeun heula umumkeun. Ya, umumin. Tah jiga ngumumkeun aya aya rek maot teh geuning. Assalamualaikum. Ya, baiklah untuk para hadirin semua yang ada di Taman Arimbi, kita juga kedatangan bintang tamu yang cukup terkenal ya. Ini dia jauh-jauh dari Jakarta katanya ya. Katanya. Katanya, iya. Langsung aja kita panggil ini dia, Rizky Bilar. Keprok atuh, keprok, sok, keprok. Tah, sok, Rizky Bilar. Rizky Bilar. Mana? Rizky. Rizky. Eh, kemana sih, Cek? Oh, Rizky Bilar kemana? Rizky Bilar mohon dengan hormat silakan untuk naik ke atas pentas. Rizky Bilar. Nah, buat Rizky Bilar. Rizky Bilar. Ye, si Rizky teh budak bae. Rizky Bilar. Kemana sih ya? Rizky Bilar. Rizky Bilar. Pokoknya tuh mawa tambah. Siapa eta saha sih eta? Ya. Halangan teh tadi. Mang, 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 di ditu mang lalajona mang di luhur. Di ditu, di ditu ya. Di ditu naik lalajo di handap tong naik keur nungguan Rizky Bilar. Keur nungguan Rizky Bilar. Rizky, mangga. Buat Rizky Bilar di pohon mana aja berada. Rizky Bilar putrek nonton mah di ditu di handap. Nah sih, kalau ngebukaan dada yang pae meureun. Coba bere ce eta. Ini Rizky Bilar. Buset ini, dulu kelapa Rizky Bilar. Pas kalau bukan karbit meureun. Rizky Bilar. Ih anjir, amit-amit ya Bang Bayi. Nu Henteu kitu teh. Tong digebukan huluna lieureun, kumaha utak. Tanya ke bapak-bapak, mana tong hulu digebukan. Bagusan ini daripada ini. Itu bilar tuh Geus diketrokan deui lah. Pasukan petasan ini. Heeh, sok. Eh, ini bagus, ini bagus. Sok. Nyes, nyes. Nyes. Naon sih nyes? Nyatu, nyatu. Ini nyatu. Awas deui. Satu meureun ti ditu nama. Nyua, nyua. Nyua ganan. Lain mix setan eta mah. Halo, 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 halo. Ih, aya lehoan euy. Aya lehoan euy nya. Lain leho nu kitu mah eho setan. Heeh, lehoan nya aya lehoan. Umur geus kolot aya ngomong mesti kena balelo hitu babat betes. Lanjut. Ih, kenapa dipak ngesot? Nges, tes meureunnan ti ditu. Oh, tes, tes gitu. Alus euy aya lehoan. Anu berlomba teh nih. Halo, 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 halo. Ya. Lain leho kitu mah atuh. Eho, eho. Adenge. Oh, nyaan. Leho mah atuh, iya. Ini anu berlomba teh. Halo, halo, halo. Apa kabar, bar, bar? Kumaha daramang, mang, mang. Rambut ring, ring, ring. Minum parame. Ayo, sia, sia, sia. Tong mah eho eta mah. Ya, Pokoknya mahaya. Oh, Mahaya. Mahaya. Oh, mahaya. Oh, jadi panggil So, ayeuna perkenalkan tolonglah pakai eho. Pakai eho. Heeh, perkenalkan. Perkenalkan. Oh, ada eho nah. Oh, sok, sok. Perkenalkan. Hai, hai. Alus ehona. Nami abdi. Bi, bi, bi. Tolonglah. La, la, la. Pagaweanana. Na, na, na. Tukang mamakan. Ba, ba, ba. Sambil buka pentil. Ayo, mana ehona? Ehona mana? Ehona. Ulah iki mana ehona? Iya, atuh. Di buka pentil teu bisa sia gerak kurang lah. Banyak atuh kalau tambal ban, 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 ban. Ya. Bisa Ucu sok, kita Ucu sok. Buka pentil teu bisa. Sok, sok. Lepaskeun. Keun, keun, keun. Nami abdi. Bi, bi, bi. Cepia. La, la, la. Pagaweanana. Na, na, na. Tukang tambal ban. Ban, ban, ban. Sambil buka pentil. Ban. Sok, sia, sia, bisa teh sok, sia, hai, sia. Sambil buka pentil. Ah, ya. Sok. Bisa simkirung. Simkirung, simkirung. Sok coba coba nih. Balikeun, balikeun Gusti Balikeun. Balikeun. Napangkeun. Keun, keun. Nami abdi. Bi, bi. Kang Pajar teh. Ya, ya, ya. Pada melanana. Nah, nah, nah. Tukang tambal ban. Ban, ban, ban. Bari buka pentil. Oh. Bisa. Eta mah lain eho setan nu kitu mah atuh cara odol nyararanyi. Eh, kok Indonesia eta teh odol. Idol eta teh. Idol eta teh Utak ngaranna. cek aing ulah ngadaharan we lauk atah utak kitu. Sembayangan, sembayangan, sembayangan. Sembayangan. Bisa nyanyi gitu. Bisa. Sok, rek nyanyi lagu naon? Alah. Nadana diwe turun kese. Oh, Tong seuri. WC. Heeh. Nanut, nanut. Eh, naon, naon? Nanut. Nanut. Nasi. Nanut eta nanut cingcuing. Anu di Indonesia teh nih eta. Oh, dangdut meureun. Oh, dongdot ini kitu mah. Eh, nanya dongdot mah euceu atuh. Malu ih dosial akademi maning. Heeh, heeh. Balik lagu naon? Loba dangdut teh goblok Sok teh. nadana nadana. Tuyun, tuyun. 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 Turun. Turun meureun. Heeh. Ah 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 ah. Ja, ja, turun, turun. Turun, turun. Ja, turun. Turun deh, turun deh. Ja. Turun deh, turun deh, turun, awas. Turun ka mana cek? Oh. Arunya Mang Asep teh. Oh, oh. Ai tah ngaran Asep. Urang Sunda mah ulah ngaran Asep. Naon? Eta teh loba teh nyatana ngaran Asep teh sok jadi naon teh ngaranna teh? Naon sih? Ngaran Asep teh sok jadi mamala. Jadi mamala. Heeh. Naon sih? Ayat pepatah mengatakan tidak mungkin ada Asep kalau ada tidak ada api. Asap. Asap. Tidak mungkin ada asap kalau tidak ada api. Oh. Cuma emang aja sok, cuma emang aja sok dia musola wae. Musola, musola. Duh, nah. Musola. Ibu maehan jelema kos kieu kira-kira pak eta di penjara berapa tahun? 3 poe satengah paling ge. Podaran paling. Eh nyanyi lah. Eta saweran. Oh, sok nyanyi teh aya judulan lagu teh baru nyanyi wae. Di pasona. Pupujian. Jangan ketaroca. Nah, seserian. Tong seserian eta teh lagu ngeunaheun. Disangka kubah. Sama satu Lain kubah teh eta teh lagu ngeunaheun. Ngeunaheun ieu tungtungna teu make adan. Eta teh laguna almarhum Haji Menginge. Menginget. Emang aya kitu artis dangdut karena menginget. Emang Oh, eta. Menginget. Heeh. Aya eta teh judul laguna Cinta Noda Hitam. Eh, Meggy setan lain menginget. Meggy Z. Orang batu kudu menginget. Di menginget mengit hayang hudang deui sia batur di kuburan. Walian, oh apa? Eh, lo ece ieu teh daerah mana ieu teh? Ieu teh di desa Kaungan teh. Heeh. Taman Aribi teh. Oh. Alhamdulillah. Nya. Sok Abi enak. teh. Mang Pajar kudu ngahibur di dieu. Nyanyi. Aya nu mayar nih. Hah? Moal, moal aya nu mayar. Atuh sarengna kumaha urusanna, abi teh ieu teh keur ngaliwat sadayana, keur ngaliwat rek balik ka Jakarta, aya rame-rame ieu teh naon. Ah, kamari ge mainna mah asal nu rame disampeurkeun, aya nu rame disampeurkeun. Teu nyaho mah kan keur marhaba batur. Ya mah teu kaum asal aya nu rame ge sampeurkeun wae ceu. Oh, batur ngajulu disampeurkeun. Majar teh cenah neangan saweran. Oh, oh ah, rek neangan saweran heula. Sok eta mulai duel yuk, duel jeung Ceromah. Ah, nu apal teh Ceromah teh bisa nyanyi. Naon aing piraku aing kudu duet jeung nu kaos kieu patut ah. Yo, ulah nyalin fisikna. Nyalin naon kualitasna, kualitas. Artis multi talenan ieu teh. Oh, paingan atuh beungeut na kaos talenan. Ayo ah, bisa lupa ngairingi. Bisa. Oh, hayang diiring-iring. Ya. Oh, Mang Pajar teh mayit. Kuburkeun hayang diiring-iring. Iya, jadi laguna teh anu pertemuan teh. Oh, lagu pertemuan. Pertemuan di Taman Arimbi. Oh, Asep, pertemuan cenah mah Asep. Kutayan dong buat Taman Arimbi, kutayannya mana? Si rame. Atuh ngomong aing ento tepuk tangan teh, cik bener. Mana musiknya musik? Gugu we Mang Asep, gugu hayang nyanyi, lamun teu gugu sok mati suri sih. Lain kuna naon ceu mun teh gugu bisi mama kasih. Heeh, sok. Berat tuh kudu leungeun atuh. Nges nges pertemuan. Selamat datang pengunjung Asadayana, alhamdulillah. Lila. Daripada ameng jauh-jauh mending ka dieu nya. Hari is dahareunana aya murah nya. Aya puja sea, ya aya puja sea. Aya. Oh, aya. Ya, ayeuna mah kena nyanyi heula gampang musik mah kira bawa suka. Lain paraliis di Jawa nya ya euy. Di Ancol. Hah? Di Jakarta di Ancol. Kamari mah ribut ka belah dinya tah. Nah, Eta kuda nu itu lepas ngajleng. Coba di luhur aya kuda keur dipoto. Abruk-abruk aya kana teu kuat ngalompatan pan. Cek kumaha eta newakna cek. Eleh ku bulurah mah. Bulurah eleh. Eleh ku bulurah mah. Eleh. Kuda eleh ku bulurah. Eleh. Ari kieu mah sok saya balik deui mah. Balik deui ka ditu. Heeh. Udahlah yang ih beureun. Bulurah teh asup jasa kayak. Ayo ah siapkeun ya sawerana saikhlasna we. Ieu mah sawerana anu disumbangkeun anu sangat membutuhkan. Heeh. Urang teh kudu berbagi ya, ulah hayang ngeunah sorangan, kudu berbagi ya. Kanu membutuh. Hasil sawerana bade dibutuhkeun kanu sangat membutuhkan. Saha nya? Saha saha eta yang sangat membutuhkan teh? Aing ge butuh sarua. Anu sangat membutuhkan anak pamajikan urang euy. Boga teh pamajikanna. Hah? Boga teh. Oh, itu. Mun kamari ditinggalkeun lain. Naon? Aing jengkik musikna. Kuda lumpingnya. Aing kuda lumping. Woi, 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 woi. Sanes takbiran sanes. Encan ah, kabedug nama ieu. Eh, ayaan. Aduh, iya mah. Oh, selamat siang. Aya Ayana. Naon teh? Wilujeng. Anu aslina aya teh, Anu aslina. Pertemuan. Pertemuan di Taman Arimbi Solokan. Eh, naon ini Solokan ya? Kaunganten, berjauh-jauh ke Solokan atuh. Taman Arimbi Kalu Kaunganten. Kaunganten. Heeh. Bu, tah bulurah tah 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 teh ada bulurah. Ayo, ayo langsung ah. Geus teu sabar ah. Ayo, celok lah di dia. Iniu, iniu. Di dia, ah. Buuk jiga penangkal petir. Eta sieun kasambar guludug. Masya Allah, luar biasanya ya Taman Anggur. Eh, Taman Anggur pohon non. Taman Arimbi ieu teh. Taman Arimbi. Taman Arimbi nu sakieu endahna tingali tuh sakedeung deui usum rambutan. Ah. Tingalikeun. Kan ieu usum rambutan. Alhamdulillah pas aremam atos. Pas karuang. Nyandak sorangan atawa di dieu. Ngararejo di dieu ya. Ah? Ngararejo kabeh malanjut beas. Ieu bari nage jadi jelema ulah sok kepo. Kumaha batur merek hedang di mana oge. Nek menta nya nyaho. Lain erek menta ieu.